Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Ramana Gusti Abdullah Ibuna Siti Aminah dibabarkeun di Makkah wengi Senen taun Gajah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak sadayana. Wilujeng patepang deui sareng Ibu Rizky dina pangajaran basa Sunda kangge kelas 7. Kumaha sadayana darama? Syukur upami aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin. Ayeuna urang nenca kana bab 3 nyaeta tentang pupujian. Antos hidup ngadangukeun pupujian. Naon ari pupujian teh? Anu terang teu? Pupujian teh asalna tina kecap syair, nyaeta puisi anu asalna tina sastra Arab. Hartina kekecapan anu ngagungkeun pangeran atawa Allah Subhanahu wa taala. Ditilik dina wangun jeung eusina pupujian teh eusina nyoko kana ajaran agama Islam. Nah, nilik kana wangunna pupujian teh kauger ku 3 watesan. Nu kahiji nyaeta purwakanti atau sasaruaan kecap atau engang. Nu kadua nyaeta jumlah engang atau suku kata dina unggal jajar atau padalisan. Nu katilu jumlah padalisan dina unggal pada. Nah, kumaha cara ngalagukeun pupujianana di mana? Pupujian teh dilagukeunana di masjid atawa madrasah samemeh azan. Aya oge nu secara khusus dilagukeun dina acara rajaban, muludan atawa samen. Ngalagukeun pupujian teh sok disebut nadoman. Pupujian teh miboga tujuan. Tujuanna nyaeta muji syukur ka Gusti, sholawat ka Kanjeng Nabi, doa, pepeling, ajaran agama, jeung sajarah para nabi atawa rasul. Nah, ayeuna Ibu gaduh hiji contoh, sok mangga ku hideuk diregepkeun nuhun. Ieu contoh anu tadi ku hideuk didangukeun atau didengarkan pas pertama kalian buka video Ibu ya. Gusti urang sadayana Kanjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana. Mangga ayeuna urang sararea pedarkeun nilih kana wangunna. Nu kahiji nyaeta purwakanti. Purwakanti teh unggal kecap panungtung dina padalisan atau jajar sorana sarua. Sapertos a sadayana mulya jenenganana bangsana. Nah, eta huruf panungtungna sarua sadayana a. Ayeuna nu kadua jumlah engang atau suku kata dina unggal padalisan atau jajar nyaeta aya 8. Sok mangga ku hideuk etang jumlah padalisan atau jajaran nu kahijinya. Gusti urang sararea. Nah, eta sabaraha? Aya 8 nya. 8 suku kata. Coba ayeuna nu padalisan kadua. Kanjeng Nabi anu mulya. Aya sabaraha eta? Aya 8 oge nya. Nah, mangga padalisan nu katilu sareng kaopat dihitung ku nyalira atau ku masing-masing ya. Ayeuna nu katilu nyaeta jumlah padalisan atau jajar dina unggal pada atau bait. Nyaeta aya 4 padalisan jeung pupujian gigir jumlahna sapada atau sabait. Leres teu? Mangga dihitung ku nyalira mohon. Nah, tugas hidup ayeuna sangkan leuwih ngarti pek rangkum penjelasan bab 3 anu tos ku Ibu dijelaskeun be.
tulis na buku hidup masing-masing ya. Sakitu wae penjelasan anu ti ibu kangge bab 3 ayeuna. Hatur nuhun kana perhatosanana, mugia ilmuna manfaat kangge hidup sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.